Parahiduaan mah nya urang nyebut lagi nyebut bapak. Nyebut teh kumaha ka Asep Purnama teh? Asep we beureun nya. Boga aya kabutuh teh Asep teh. Eh Abah. Nah, ku Pak Asep Purnama teh sok kaompolan. Kaompolan. Nya ngompol di si Abah. Leutik mah nya biasa wae da udah leutik teh. Ari ngaguruan ka Abah teh kumaha? Asep Purnama. Ya, Bu. Abah namanya. Ya kawin teh. Nyebut apa kawin mah? Bara duit teh Bah. Ai keur nyai keur parahi sorangan ieu masuk mere gitu. Hebat atuh nya. Jadi Bupati Kuningan teh diasuh ku abahnya. Diasuh nya cenah. Putra saha teh? Bapana saha namina? Ka pensiun. Oh, pensiun urang mana? Pensiun di Bandung. Urang Bandung. Kaompolan ku Asep Purnama teh kumaha? Ada. Budak ngaran ge. Terus kumaha deui? Nah, ari ka Pak Asepna sok nyebut kumaha Abah? Asep bae. Heeh. Kade minta duit gitu. Cara aing minta duit. Itu nawa langsungnya. Kalau minta Hebat si Abah Yatman teh anu ngasuh Bapak Bupati ya, Asep Purnama. Burung barang perintah masuk ngerakeun beuteung teh kumaha diberana wae. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita doakan. Selamat ulang tahun sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia.